Kemes. Mang Kemes. Ieu aduh euy. Mana nya? Kalakuan jalma geus walilun, taraje nangkeuh. Jalma euweuh. Heuh, aing. Ngerek aing diperekeunana mah. Angger. Jalma kolot teh kudu ngora wae ngureun taraja ge. Emang James ka mana ditu nya? Aing mah. Hareurin di ieu teh aing mah. Moal kitu ngarabah ka ditu. Ah, heueuh ieu mah euy. Kabalong ieu mah euy. Ah, anggeus ah, ngajakeun kedai bocor teh. Alah. Tah teh euweuh deui teh. Aing kumaha turun, goblok. Kela asa bau ikat si Seplu ieu teh euy. Alah, pasti si Seplu ieu nyokot taraje aing. Goblok si Seplu. Dasar pelku. Alah, itu bener si Seblu. Si goblok di garuan cicing bae. Seblu. Asa aya suara Mang James tapi jalmana euweuh euy. Ih, aing mah karareueung. Seblu. Dengar-dengar, awas ya ku aing. Seblu. Seblu. Awas. Dengar-dengar ya. Kepuk siapa aing.